Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daun awi daun gedang alana dipartikan manawi kerharudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka pare ngalana dibareseha. Duka tunuh, duka naruntut sarare nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Melak jati sisi leweng di ceboran make cai bisi tadi kerma laweng ajaran sakali deui. Siap? Siap. Bade ngawaler? Siap. Araya? Siap. Nunyanggunya araya? Cici tong dirobah biasa. Ieu mah naroskeun posisi. Nunyanggunya araya? Nusila? Nu emok aya nu salakina sok museup wae aya nu teu boga duit aya nu keur bingung aya nu keur galau aya. Siap ibu ngawaler salam aya moal kapaksa aya ikhlas aya rido rido. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan nu ngawaler salam sing engal ka Mekah. Amin. Tecekapku amin da kudu daftar. Nih gaya ari amin tarik ari daftar encan. Sabab ibu ke Mekah teh perlu dukungan. Loba duit ge dukungan momal ini. Darama ngece. Di Cimenger upami pangaosan ieu rutinan sok kompak ieu. Sok aya di kampung ieu pangaosan rutinan. Marhabaan, ya. Rajaban, ya. Muludan, ya. Bulanan, ya. Yasinan, ya. Tahlilan, ya. Mun aya nu marangot sok tarahlil, ya. Na ulah nu marangot. Sugan ieu grup anu harahideung tiungna mah aliran sesat. Marawat tarahlil giliran nu hirup arudud lawa sholli wa sallim wa barik ya tara biasa ieu maca ieu kursi teh nyeng cileuk sok can nikahnya didoakeun mudah-mudahan sing enggal gaduh jodoh. Da ieu ge grup hadroh teh beda katingalina. Grup ijo tomat ikatan jomblo-jomblo terhormat. Ya tapamudi karang taruna ge ieu teh grup ijo lumut ikatan jomblo-jomblo lucu dan imut.
Ari abdi mah ieu nu keur calik keur ngacaprak ieu teh mau baligoh kolonel kolot-kolot sagede menel. Dipanggil tadi cenah ti Pangandaran tuh pun anak nu di Pangandaran mah. Pun anak mah ka laut teh caket Bu, matak sareng Nyi Roro Kidul ge ka piua pun anak. Naosna ulah lami ibu abdi bade teras ngabujeng ka Bogor wios teu naroskeun oge. Eta tos dipasihan dahareun tos didalahan. Henteu. Eta mah meunang jajan. Tos didahar. Oh kitu nya dicemengir mah ngaji teh nu penting daek ini. Dahar-dahar. Lain salah wae kaliru. Lain salah wae mah mutlak teu bener. Kaliru mah kasalahan nu teu dimaksud. Jadi gagal fokus ieu aya larutan. Meni badag. Meureun disangka lauk cupang. Alhamdulillah tos aya teu tombalanga bapa ka dieu melongna ka abdi. Gelis teu Pak. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lasyadid. Al aya sadaqallahu al adim wallahu a'lam bi muradi. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala ni'ami falyakhruj min tahti samai wal yatlub rabban siwa'i. Al hadis sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. Bacakeun kalimat thayyibah. Moal hanyakal ibu maot oge dicabut nyawa ku Allah. Lamun kalimat la ilaha illallah nuju dibacakeun, maot urang insyaallah husnul khotimah. Bade ibu maot. Mangga ayeuna. Da tos dibat bade. Mending ayeuna we mumpung seueur batur ibu. Kayak aya nu ngagotong tak mau ieu nu saragam kieu mah ngajina ge kalah jiga nu keur bararingu jiga na teh ieu teh meureun isuk ieu teh keur mikiran rek papangih jeung Kang Aang sanes Aang Haji Aang Suran. Jatuh tempo. Boga banda kalah matak nyiksa kana dirina. Motor digas tudah kalah nyiliran setoran. Angsuran. Dibawa mengkol di rem kiri dit. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sok bacakeun kalimat thayyibah sadayana la ilaha illallah. Urang gunakeun ta ieu tepakan terbangan. Atong tungkul wae jiga nu keur bararingeun kitu. Sok sadayana urang bacakeun kalimat thayyibahna la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sambal bari. Bari. Kang efeknya di alitan kera coba. Cik, cik. Hup, tak gitu gus, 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 gus. Tiga kudu doakeun heula tukang salon teh. Mudah-mudahan sing ka surga. Amin. Tong kagok jeung salona ka surga nya. Bapa sholli wa sallim wa barik. Masih mang ulah diroba deui nya. Meskipun abdi nuju shalawatan tos ulah nangmo epek. Lanjut Ibu. Pinarengan widi Gusti nu Maha Suci nu ngancikna jeroning ati sanubari nu suci murni keur setiap jalmi nu hadir dina ieu wengi. Sami-sami urang sadaya angkat ti bumi tujuan maksad bade tolabul il. Nu hadirna dina ieu wengi jalmi rupi-rupi jumlahna leuwih ti hiji aya pameget aya is. Aya para pamuda sareng para pamu. Utamina nu sok nyaangan ku ilmu agami pewaris nabi seueur di dieu para ulama sareng para kia. Teu bireuk deui dina ngaji sok dieuyeuban ku pemain inti nya eta aki-aki jeung nini. Bingah dina hati sanubari abdi sabab panitia ka abdi mele cai ge meni rupi-rupi. Aya le mineral, aya larutan penyegar cap kaki tiga ngan hanjakal teu aya cai ko. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sing payus mungguh Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Amin. Kirang kompak amina. Amin. Tunu pali ditu cetong ningalikeun keur susah keur ngaos mah. Ih, keur ngaji mah kita pura-pura harus pura-pura bahagia. Sanajan di imah mah loba hulang-hulang. Nih si Ece kana hutang nih. Curiga. Nek barokah ngaos mah mudah-mudahan hutang teh sing lunas. Ha, kaciri grup mah loh. Amin oge meni tarik. Ieu teh ciri nu gede. Tanagana. Yeuh, ceu, ari seuri ari nemal salah ulah sok neungeulan tak-tak batur. Atu tatangga jadi korban. Bingah nu daya hingga sabab dina wengi ayeuna para pamuda karang taruna tos ngayakeun pangaosan nu dipolah ti anggalna. Bahkan ieu jalma nu hadirna ge caralik di bawah tenda jumlahna langkung ti dua aya ibu-ibu jeung bapa. Bantuan nyora. Aya para pamudi sareng para pemu. Karunya bisi nyirin hatena teu kasebut ngaranna jeung statusna yakin dina peuting ayeuna nu hadir aya duda jeung ran. Aya rana. Cek Pak RT ge bae cenah rana-rana ge nu penting ngeureuyeuh ngaji. Eta mana aja. Diga nugas ngasaan. Rana ngona cenah. Eta ya rana ngona. Tapi nu kumakan jadi rana ge bau. Ayam nyora. Itu dah nublah ditu mah nu ka harirup nu ka parae. Akan hirup ae. Bingung. Disebut hirup dan tuh nyora. Disebut ceng-celengan tak oyang gitu. Dina penting ayeuna aya duda jeung randa tujuan sarua maksad bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Taala ku jalan ibadah nu samampuhna. Sok dipoto heula. Tong ti sisi moto nabi si penyon ti dieu tah. Kitu. Aneh ieu mah. Ari ka handap di sarung keluhur di topi. Teu nyamuk. Nukio, nukio ciri jelema susah teh. Teu kabeli kupeak-kupeak acan. Moga-moga sadayana keluar.
orang Malaysia, orang Indonesia? Indonesia. Agama naon? Islam. Nah, kade, cicing di negara Indonesia mah ibu, orang teh sing bisa ngajaga 17 rokaat. Ustus, ayo. Ini sih sama arena warna. Ayo upacara. Kudu dira rukiah. Pak RT rukiah ya. Ayo 17 Agustusan. Udah, alus ya teh cek pendek gitu. Tari celengkeum bari salah. Daripada si itu teu nyora-nyora. Bingung sok kan raja abdi motong era-era. Nyora-nyora ibu ya mulai mawat-mawat besar kali. Moga-moga sareana keluarga besar Karang Taruna umum sadayana nu hadir dina wengi ayeuna simpayus mungguh Allah Ta'ala di dunia urang jaradi jalma anu bagja bari takwa, moga-moga di akhirat jaradi ahli surga. Amin ya Robbal. Amin. Ibu hoyong ka surga. Mun hoyong-hoyong, mun alim-alim, kompak ngajawabna. Hoyong teu. Hoyong. Palih dieu neng hoyong ka surga. Hoyong. Eubuhan. Eubuhan. Arek mungun. Tapi antum silakan neraka atuh. Sanunggal dieu mah resep da meni tarik we. Ibu hoyong ka surga. Repeh tong nyora, bapak hoyong ka surga. Aya. Apal eceu jalan ka surga? Wios di wartosan. Iya. Kamana mah eceu jalan lain kitu. Aya we nyuara. Bari teu dipikir heula. Ka mana mah leceuk jalan ka Jogja. Adil mah akan ka Palih Wetan. Ka mana mah ceu Eti. Cokom, cok imah, cok nunung, cok oneng. Tapi kemis teh sok ngarium di imah cok odah. Bari arah remok yuk. Saya berjanji. Tidak, kok cek eti. Ayah bangnya mopi dia. Awas ya cok, sana lu kerana raja. Ayah nana sok punya kanyuk abang emok gerato batu. Rakam. Tarimakeun, syukuri, nikmati, pamere ti salah. Si. Salajan saeu. Si. Oh, kusalaki dibere duit 5.000 alhamdulillah. Iya. 25.000 sataun alhamdulillah. Iya. Naha, nakala serieu ceuk? Da mahi beulikeun we kana kalender. Kana antem salaki sina ngadahar Agustus. Salaki hayang susu tinggal kinyuh Januari. Ibu, makan adun yang matahun, wahai rumah kaedun ya, neng almaratu solehah, dunia perhiasan, seindah perhiasan dunia, wanita solehah. Oh, wih naos, ibu, payunun salah kita, sing salolehah. Datu hese, tugas pemajikan mah, harapun salah kita, balik ngaji kantu nadang, nadang danan diri, nadang uken obrolan salaki, lain nadang kak, ceti. Cuma dangkak, itu dah. Diri gue ngadangkak. Ini jangan ngadangkak, itu dah. Harapun salaki teh lupa batur, bekiu imunnya. Cek salaki lete, itu aja bakakak hidung.
abdi mah mending sangki ya cu. Panas ya. Ngaji tim lesan urek ngacuru. Tapi iya sedangke ku panitia, ketua panitia karang ternyata cep aditia pamit tempat mah. Nu mana ya teh? Ike lah, dah kepangetan urek mayar teh besi ukur. Hebatnya budak-budak ibu sadesa Cina ni teh, sadesa Bojong Menger, Karang Taruna Dusun Cimenger, Karang Taruna Macakal mengalahkan Karang Taruna sadesa, luar biasa. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Macakal. Nah, makin tahun tahun payun masing lebih tikil. Amih barokah ya jang kalemur, amih barokah kakarang taruna, matak mengayakan syukuran lawan wai bentukna ulah ku pongdut. Supaya di dia pongdut. Naon ari pongdut teh? Lain ari pongdut teh jelema ompong genut. Ujuge joget mual barokah jang meningke ya ku pangawasan. Alhamdulillah. Barokah jang karang taruna, barokah jang lembur nu hadir ka dieu ribuan ratusan. Ibu tamplok barokah na jang para panitia. Oh, ulah baralaga lah jadi pemuda teh da maot masarerea ge bakal beuting nu ngora heula. Ye mah kewe cenah tobat teh geus kolot ah beuting cangkaruhan da umur mah cangkaruhan tepikeun ka kolot muhun bu. Oh, ibu ayeuna umut-umut. Beuting bisa geus dikubur. Sok da abdi ayeuna keur ngacaprak di dieu cangkaruhan umur enjing aya keneh. Maot mah teu uninga, maot mah teu aya nu apal umur anu Gusti Allah. Sok para pamuda didukung ku sadayana warga, insyaallah barokah tah karang taruna Cimenyer. Amin. Karang taruna Macakal insyaallah. Allah, tah subuh ge meuni resep abdi mah ngan eueuh nu cocok. Puyeng abdi teh bu asli teh da sirah teh keur mah teu acan labi nu mae dua dinten dongkap umroh teh ceu. Henteu lain ku kopi. Biasa nama abdi mah puyeng teh damang nate ku yakul biasa nama. Punten cep aditia punten sanes nyuhunkeun ngawartosan ieu. Pan sayangi khususmu minum yakul setiap. Ah balikan deui ah. Ka mana mah eceuk jalan ka Jogja. Ka dieu mah Pa RT ka Palihwetan bareng sarerea. Ka mana mah ceuti jalan ka Sur. Ka dieu mah ala abah ka pangan. Kurang kompak ka pangan. Kosan tuluk tuk tuk tuk. Orang saha eceu nyebut jreng. Geum ditarik jreng. Abdi mah teu nitah. Ngan teu ngareuna aya tuluk-tuk lamun teu ngajawab. Teu ngareuna aya jreng lamun eueuh tuluk. Itu. Mata kurang judulan ngaji di dieu ayeuna teh tuluk-tuk. Ih, eceu ulah gagah ah. Kalimat tuluk-tuk jeung jreng teh aya maknana. Tuluk-tuk tepat jreng igel. Urang teh sok ditepak ku Allah, jreng igelan apapun tepak ti Gusti. Tuluk-tuk Allah nitah ngaji, jreng laksanakeun ngaji. Tuluk-tuk Allah nitah salat, jreng laksanakeun salatna. Tuluk-tuk Allah nitah puasa, jreng laksanakeun puasa. Berarti tuluk-tuk jeung jreng teh teu beda jeung definisi takwa. Ari ngaran takwa nyumpenan parentahan Allah jeung nyingkahan larangan Gusti. Eta teh tuluk-tuk. Jreng. Tah geuning datang ieu ku. Ka mana hiji deui da sok lima. Nuhun puyeng cageur aya yakul. Ngan
lobana teh nu meh. Tua. Da ganti Yakul. Nu nya jangnya geus pinuh meja. Tah geus lah peuri angin cageur. Ieu tunuh ieu. Otak biasana ge ku gudeg biasa ini teh cuk kopi di manakah kini jangan kau sembunyi tampakkanlah di sunyi tanpamu oh kopi ini tadi aku matirnya terunya si Aten wakil ibu sing ditarima iman isa pulak balik ae jamaah sadayana hadirin rahimakumullah yang berbahagia wabil khusus ketua pamuda karang taruna macakal nu aya dici meker wabi khusus para alim ulama, para ajengan, para kiai. Ternyata di dia seueur senior abdi salma mater di pondok pesantren Mitaul Huda, bapak majlis ulama desa. Bahkan tadi ayah rerencangan pun anak, seangkatan sareng pun anak. Di dia seueur ibu pewaris para nabi, pewaris para ambia, para ulama, para kiai, nusoknya angan ku elabu agama ka urang sadaya. Doakeun mudah-mudahan sing sarehat paranjang yuswana. Kalebet ieu MC, SMC na ge ustad nya. Sok. Ek moto deui. Pade piwaran. Sok sing ngebleng kamera. Jung ka ditu, tembalik deui nya. Ieu MC pengatur acara benten Bu ari raut wajah ustad mah beda seger be jeung RT matak ning sin haroyong gaduh suami ka santri teh ulah sok di ecek jeung dipoyok naon santri budug jeung tuh punten Pak Ustad Pak Kiai abdi tiasa ieu teh ladang barudug di mana-mana ge tak oh teu kapela eta pageureuna mun ka rupa-rupa aduh ka ditukeun tuh ka ditukeun tukeun nya da ieu teh saleresna mah Bu ieu teh karesep budak abdi nu pangleutikna eta teh kota karesep budak abdi nu panggedena keresekan we saya namina cek Yasin tak gitu kita Yasin panggede-gede luas salim luas salim mabarik luas turun kang MC Pak Ustad dan neng nyak sing hoyong gaduh caroge kak santri teh ibu gaduh minantu santri mabarokah mual hese ku santri mapala linter mitoha koret di rukiah ku santri pamajikan cerewet di adanan iya muka santri teh budug budug iya neng jadi kiai teh ladang barudug dimana-mana geda sami santri mah santri na barudug da ustad na gebu bunga ustad ayo aja ka ustad nyebut budug jemaah gelo ustad disebut budug gitu pios ah da budug budug ge baro barorok kocok dimana budug barokah sama ini cemenger kio ini budugnya barokah saja tanu kerkali gata tong di ubaran na barokah antep kan we sina barorok Allah wassalim wassalim mabarik para aparatur pemerintah mana we ayah paku ayah no mana paku na oh etak ruas sugante nu melongoe tita tadi teh seunis kuwu. Katingali geus setiap ngalieu keur seuri wae.
pertanyaan ada apa sebenarnya di hati kumu. Dina hawu aya kacang polong meuli ali di pasir kirisik. Bapak kumu meni teu eureun melong ningali abdi mirip Dewi. Yes. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Lampuna ulah dikieu. Salamullah ala yasin. Panitia salam jamaah, mugi-mugi ditambik barokah. Aminah atuh cuk. Tak geus tepakanna kitunya, kitu we ulah rame teuy. Aminah. Panitia sareng jamaah, mugi-mugi ditambik barokah. Ku Gusti mugi diijabah, tiasa angkat ka Mekah sareng Madinah. Yo salatullah salamullah Rasulillah ala yasin habibillah. Lamun ngaji kudu jempe, ulah bari ngoprek wae hape. Komo bari nadon tibra bisi dirawu ku kelong. Hirup kadang loba nyeri hati, komo lamun teka bagi BL. Nu disalah kena Bapak RT, majar maneh goreng hati. Salah weman 25, mobil sedan warna hejo. Awewe zaman ayeuna bisa dandan teu bisa ngejo. Tari kolot bojong kaso ka pasar mawa rancatan, beki kolot ulah beki ngaco, embung salat salat. Yuk semuanya salatullah salamullah. Wa talabatana
karena amih nurek merek seetik jadi gede. Icing. Oh, ece, nunggu gak kongkorong aludar. Nunggu gak gelang jarua. Oh. Ya, ece, hirup di alam dunia mah, mual memuat dunia mawat mah, betul? Oh, ece, mata abdi mah tembuka gelang. Tembuka kongkorong, mending dijual. Dipake nyen pasantren, dipake nyen masjid sodakoh kan. Ibu hanya kal, mawat isuk kongkorong kusalaki dipake kawin deui. Hihihi, ekri doko aja. Jaba eta kongkorong dipake mas kawin, jaba nu dikawin teh bala dusuk nyamper senam ke ece. Hihihi, pertemanan yang menyakitkan. Oh, mata tiayana persiapkan amal sebelum datang ajal. Sing lobak sodakoh jariah, ami kurang salamet bagja di alam bar. Jah, lakonan sholat ulah ditinggalkan, ami menang rahmat. Sing lobak maca sholawat, ami menang syafa. Abdi bade naros ka ibu jeung ka bapak, ibu angkat ka dieu rido. Rido. Kompak ikhlas. Ikhlas. Dipaksa ku panitia karang taruna. Aya nu maksa. Kana ngaji mah kudu kitu ku. Tong dipaksa, tong kapaksa, tapi kudu maksa. Cenah geus penting butang-butang ningali masalah penting jeung beurangna. Tapi pahala langkah kaki ibu ayunan tangan bapak. Sateuacan angkat kana pangaosan ibu bade maksad ngaji kana ieu pangaosan tempat ayeuna nu diayakeun ku para pamuda macakal. Ibu ternyata Allah mah tos masihan hadiah, tos masihan pahala. Padahal anjeun mah teu acan ka dieu dugi. Lengkah ibu, panangan ibu nu dikepatkeun panangan bapak nu diayunkeun ternyata sateuacan dugi ka dieu dosa mah ku Allah tos dihampura. Alhamdulillah. Lengkah kana ngaji mah jadi ibadah. Kepatna jadi ibadah, diukna ge jadi ibadah. Bantuan. Lengkah mek jadi iba. Ya. Kepatna jadi iba. Ya. Diukna ge jadi iba. Ya. Nundutan. Jadi ibadah. Cek saha. Nundutan jadi ibadah. Bahkan abdi mah geuningan ningali bapak-bapak nu disarisi. Ningali abah-abah nu ditarna, ningali aki-aki meni beda dina tampilan, ningali bapakku oge tara biasana. Biasana paku lamun angkat kana pangaosan rutinan sok make sarung. Kari-kari ayeuna mah si abah bade ningali mubaligoh geulis, eta si abah meni make calana panjang bari badag teuing di talian ku rapia. Ibu-ibu garulis nini-nini jadi mararodis. Indit kana pangaosan rutinan biasa sok make sarung jeung samping kari-kari ayeuna mah di dieu da bade ningali tepakan hadro jeung genyering eta nini meniningkang make calana leg. Tengingetkeun bitis geus tiga suling tinggal tulang kurang daging. Akhirna si nini dikoet ku anak kucing. Dikoet ku anak kucing. Sok atuh tepakan. Dikoet ku anak kucing. Eta nini nini make. Oh. Bu. Ibu. Ibu kan dia tadi paksa, bapak kan dia tanya memaksa. Tapi yakin semua urang nu irit ngaji dari imah aya pagawean belaan ditinggalkeun. Ieu teh ladang maksa. Pemuda ngayakeun ieu acara sarua maksakeun ceuk. Oh, tema dipasangkeun ting sabaraha biayana ge? Ha, dina panggung ge kalah jiga di kanang eme. Abdi mah tara biasa dina panggung di paraban jukut kieu. Naon anu ngadorong maksakeun panitia ngayakeun acara? Naon anu ngadorong ibu jeung bapak maksakeun ini kana pangajian? Salah satunya adalah kita punya rasa mahabbah. Apa itu mahabbah? Nya eta C I M P A. Hijikeun. Cinta. Cinta kasah anu dimaksud di dieu, apakah cinta ibu ka panitia lain? Apakah panitia ngayakeun ieu acara nu dimaksud cintana pada ayeuna aya abdi lain? Tapi cinta anu dimaksud di dieu adalah cinta kita terhadap junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal
ay alam dunia mual ayat cimenger lamun daya kanjeng Nabi maka abdi warek naros ka ibu, ibu cinta ka Nabi Muhammad cinta sok tong asa-asa ibu cinta ka Nabi Muhammad cinta ibu cinta ka paku aku eureun jadi ku musibah ieu awewe warga sakieu loba na hiji ge eueuh nu bogohan teh ku Bu, sakali deui ibu cinta ka Nabi Muhammad. Cinta. Ai ibu cinta ka Pak Kiai? Teu. Kudu. Ih, Kang Kiai mah kudu. Sabab ibu micinta ka Kiai sarua jeung cinta ka Kangjeng Nabi, man akrama la ulama, pakon akromani, wa man akromani pakon akramallah, wa man akramallah dakhala jannah. Nabi Muhammad tos teu aya ngawariskeun Nabi adalah para ulama. Nu cinta ka ulama sami jeung cinta ka Nabi, mata ibu ka Kiai ka ajengan teh tong karoret da moal rugi sataun sakali mah Kiai teh pangmeulikeun sarung BHS. Buruh ngawuruk anak eucek. Ieu mah diantepkeun Kiai teh make sarung teh urut tilu maot deui. Tilu maot deui. Atuh dipake na imaman berjamaah subuh teh kalah ngajung jurigan. Mata kerja di pengantaran mah ayeuna seueur Kiai jujur. Si kita kaki aja nyebut juri astagfirullah cengkendang suka kita kaki aja tadi kamu ustad nyebut kudu ayunan kaki aja nyebut juri abdi masih aja balik ke bawah virus aja mana aliran kio abdi sian balik ke bawah geger gak saya kami nyebut gelo grup iya bener pak grup iya mah asli asli ya mah mau diinfus pokoknya mah abdi mau panang mulu nu nyebut aja nak gelo ke abdi kudu dicek cekelan dong dicek ya disipah ya tanya kita tangga sih kayak aja jadi tersangka cekelan sih nang aji lo masuli masali mabari cinta orang ke jungjunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi kalamun panitia cek panitia iya kubuhuna karang taruna sadayana lamun tercinta ke Nabi mah mual ngayakin ngaji tepuk tangan untuk panitia kuruk itu jami baroka kalamun tercinta ke Nabi mah muswe mudang artis aja joget dan dosa coba meningkainya pangawasan mudang mau balik memurah aja asli abdi mah kamari ceurik dan nyeri hati pak ustad atuh di ditu abdi ceramah di daerah Pamanukan cok di pantura di sapanggungkeun jeung Lesti uluh ke Lesti mah cok mencaroget wur wur nyalawer eueuh ke abdi mah ayeuna ge di dieu ku ge kalah ngahuleng tos aya bae cok nyoba ke artis mah di kawal ku polisi ku satpol PP ulah eta nu nyawer mun ikat rabul ai turun tina panggung eta panitia langsung mulik mere amplop ge mulik kanal abdi teh penasaran pace teh sabaraha sih ari ngonang Lesti mayarna 200 juta ngahuleng curik abdi mah asli tah cek panitia malangsa ngabandingkeun hasib abdi jeung Lesti ya abdi teh padahal bisa ieu teh ladang mah santai tapi teu payu jiga Lesti Lesti mah 200 juta abdi mah umur-umuran ku panitia can pernah dibere 200 juta da abdi ge ka dieu hayang 6 juta ge ditawar deuih teruskan ke Pak Ebu sami di pondok pesantren Miftahul Huda ningalikan perjuangan Rasul mata sabanding yang kurang ayo abdi maka dia di onam di teleponan jaba cek beja balik rek di ba di baroka
di bahanan, ribuh dibayar kumah panitia. Nabi Muhammad mah dulu aja berjuang ngambil agama teh teuteuk ieu, kadang diterima, kadang tidak, bahkan balik lagi aja. Wih, lagi Nabi mah di Palenogan berusaha ingin membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada ieu nu jarani santri, nu geus jarani kiai, tong sok pilih bulu, ieu mah uleman teh hayu ini pilihan. Abdi mah ka mana-mana ge hayu. Ka dieu mah komo atuh da, sae jalan ge raos. Kamari mah kadi tutuk jampang ka daerah mana mah. Tedugi mobil TC abdi naik motor dijemput na motor back tuh bari butut. Aslina nyeri hati aja. Mana abdi teh narek-narek ka saha piragu kalimat thayyibah dibaca urang teu narimakeun kana nasib jeung takdir ti Gusti. Da hakikatna Allah nu ngitukeun urang teh. Ku motor bari nu ngabonceng na aki-aki jeung hidung jeung bau sok aja. Geuheung lamun sakedap na motor teh sajam atuh teu bi. Bingung rek muntang kana behal teu aya. Akhirna mah muntang we kana beuheung tukang ojek. Bari ngajegang geus yeun cilaka aja. Manyak mudun setiap digah cekek beuheung tukang ojek. Setiap digah cekek aja. Kasarina abdi mah kakarek umur-umuran dipolotot ku tukang ojek. Cek tukang ojek si sopan cenah muntang teh kana beuheung, emang beuheung aing setang kitu. Ah panuli teuing. Nu penting mah salamet. Aduh eta gaya ceuk na motor betu turun tina motor teh eta bu abdi perjalanan yang begitu susah terganti dengan indah terbayar ningali jamaah kompak jiga kieu semangat ceramah ge 2 jam dari payun teh pamuda teh juga di dieu aki-aki olah ceuk lusur tina panggung panitia meunikat puas meureun abdi ceramah lami langsung mere amplop ngan tipis. Asli aja panitia dah ruas tipis kucuk api-api WKWC tuh hayang muka dibuka teh asli itu kurang teluwih 300 ribu pasti ya teh ngalahan ternyata aya ngaranna tina amplop teh jang MC kucuk pahilhi matak bentar cek panitia teh ayeuna pisahkeun mana jang abdi mana jang MC isi pahilhi aduh geus digantikeun mah permios we bapak abdi bade wangsul eta panitia bagor mere berkat ge meni 5 kardus dana motor hese ceu ayeuna mana mobil mesing 5 karung ge cukup kalah ditumpuk we ku abdi teh ceu panghanapna beas pangluhurna hayam hirup dihijikeun we jeung beuheung tukang ojek ge hayam bisi leupas eta tukang ojek meureun umur-umuran kakarek ngebonceng nu geulis ceu ari motor teu dikontrol remna blong pas mudun purupuy hujan ceger teh nabrak tangkal cau cungkir cumpalik tukang ojek nang karak bengkang teu ditulungan ieu teuing paeh teuing hirup abdi ngabelaan hayam heuleupas ceu teangan teu kapenak aja hayam untung mami entong batur eta we nasib bu cinta urang ka jungjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi cinta yang tidak akan selamanya hilang bahkan akan abadi selamanya beda jeung cinta urang ka lalaki beda jeung cinta urang ka awewe suami dan istri yang namanya cinta tidak akan selamanya ibu geus kolot yakin ka salaki ayeuna geus teu bogoh deui betul jujur ce bogoh kene teu ayeuna teu sok neng tau pas nuker barobogan pembarobogohan dosa oh ayo namah menikah nesing husuk niatan hei para pemuda nu cana larikah banggakan orang tua ku akhlak anu mulia jangan dulu main pacaran bisi kecewa bobogohan 5 tahun dikawin ku barkur ah bobogohan aduh misok guluh aku kerasa nu bobogohan mana bahasa tiang menikah aduh jingcu naik motor ngebonceng awewe bari motor nage nu batur leuhung lamun jajan teh di mall ieu mah da di sisi jalan jajan cilok. Aduh naik motor cenah sok cenah ayam cenah muntang cing talik. Aduh ieu keur bobogohan mah kitu. Neng bener neng ieu da geus nikah mah moal kitu ieu moal. Ieu keur bobogohan mah cenah gejelik sakit muga. Geus nikah mah lain kitu neng mau pamajikan teh jiga mau karung pare. Oh lain hati-hati ngajak ditarikeun ami ragrag. Ai kalau mau bawa buah mah rem jengku pelengge meni main. Cenah cok cenah muncang cer hati-hati. Dulu. Oh kalau mau bawa buah mah hitut ge main di plastikan. Hayang kiih ditahan. Ai
anjir, eta kenal pot ditu. Bu, ya jangan cinta ke awewe mualila, cinta ke laki mualami, ece, mandak ibu ayanan ikah, bobo magening telila, dan bobo abadi, nu cinta abadi, bukan terhadap pasangan suami istri, yang abadi adalah cinta Gusti Allah ke hambana, cinta Nabi Muhammad ke umatna, cinta inung bapak ke budakna. Bu, bu, oh ibu baheula malaman pertama jeung salaki, boro-boro pasea. Awuh pipaseaeun, ayeuna nama mendekat nemerak pipaseaeun teh. Betul bu? Aceh kermogoh kene jeung salaki ku salaki di kekepan. Ayeuna nama dijauhan. Malam Jumat ge kalah dipelongkeun. Ieu teh pamajikan atawa kunti. Ming alus awak teh ayeuna ditilik di geger lengit ditetep di hareup siap isukan mah moal kitu tah payudara ge moal neuh-neuh. Ah, ditu ge teu oyak-oyak. Di bawah nangkarak lah jika ceplok nuk nampuyak ya kang tong kitu kang ya macam di bawah ngarengkol kalah keplok dikenyot kalah nyelap nah huntu soalnya kita kalah napa kurang susu pamajikan kita masuk urat atau celok doang berubah mata kai para pemuda tong para laga penikenek iya yang ngayakan pengajian dunia mah tidak akan selamanya mawa motor ninja digarengkan kenal potna bahasa anjing lumun kita tolak diudak soal melewe. Tong salah rombong kalah mumpung aya bakar orang kene ngeceuk angkatkeun lengan dua pilaku ari ngangkat barbel besi ku sorangan kanuga ngangkat semen ayeuna sasak ku nyalira mampu ayeuna suku dilengkahkeun ka ditu ka sawah jauh mampu pilaku rek teu boga ka era urang ku Allah dilengkahkeun suku ka masjid deket ngadak-ngadak lumpuh. Bu, bu, araya di dieu aya masjid nu sok berjamahna lalaki nu kolot nu ngora pamuda teh waki-aki sok ayeuna mah kucing aditya yuk karang taruna engke mah bulan puasa sakedeung deui aki-aki sina pensiun lain pensiun ka masjid ulah sok dititah ngumumkeun ceuk sok piwatireun keur mah huntu geus karik tilu deui aki-aki metik nu berjalan tidak bergigi ompong tapi norolong huntu eueuh leumpang ngeureuyuh kaketrok mikalah ditakolan bari ditiupan waalaikumsalam boro-boro hayang nyaring kalah keung ningakeun ieu waos kantun tilu palaur paur sok ku pamuda wantos tabuh tilu saur saur jelas centre pertela yuk para pemuda ayeuna nyponsoran pangajian yuk engke timiti poe isuk tepikeun ka isukna deui tepikeun ka pangeto jeung jaga para pamuda sing bisa nyponsoran ibadah berjamaah ami hirup baro da pamuda mah jadi ajar teh ayeuna tanggung jawab kalau moga semoga pamajikan mah jadi kepala rumah matak neng carilah suami anu jujur anu tanggung jawab kompak anu gede perhati anu gede kan kanyaah naon jeung gede nu kitu gede kanyaah jang naon gede nu kitu ga ilulus teu bisa dipake oh gede cedek teu butuh ku kaset teu butuh ku geulis bukan bahu berbintang bukan leher berdaki emang salah ki oce ari kasawah sok didadasi yang kudambakan pria yang punya hati. Oh, ladang ngaji para pemuda nu can lalaku para pemuda nu can boga pamajikan kita akan menjadi imam dalam rumah tang sok hormatilah seorang istri hargai seorang istri bahagiakan seorang istri bahagia na awewe mah lain ku harta lain ku cinta tapi ku hate ku perasaan jeung perhati tong sok dipolototan pamajikan teh pak dan nyeri hate ya aduh lu asa kahate aja eta berarti korban eta ta ingat saya tong atuh kami bisa ni abdi saya seorang perempuan bu ketika tersakiti oleh suami nyeri hate teh asa eueuh ka anaon asa capek hate capek gawe teh ka
mah burang puting digawe, burang nyamel di puting. Awewe, burang nutut di puting. Neng, ayeuna can nikah, isukan mages nikah bakal karasa, matak sinyalah ka indung jeung ka bapa. Para pamuda bisa kieu ladang indung jeung dalang aya bapa. Oh, indung mah belaan ngadua-duakeun huap, rek tibrak bobo koceak, urang ngaganggu ceurik. Inung nu nyusuan, inung nu nyaring, urang geus tibra sare, inung teu tibra da bapa anak milu ngagoak. Hiji deui nganggur. Salaki tengah peuting urang jabri gogoakan. Wah! Cek pamajikan deganeng bapa tong gogoakan sok eta sampeurkeun sabalah deui nganggur kok. Ceuk. Oh, ceuk. Makana ieu ah aya lamun naon para pamuda kebanggaan keur irung bapa, kebanggaan keur urang sadaya keur warga. Penting ayeuna pamuda yang sangat luar biasa ngayakeun acara syukuran ieu karang taruna kumaha? Persiapkan amal sebelum datang ajal dan bakal ngocor pahala ka alam barzakh ceuk. Lain dunia ibu nu dipake sombong, lain harta nu dipake balaga. Iwati hiji sedekah jariah, dua ku ilmu anu manfaat, tilu doa-doa anak anu saro. Oh, ibu maot ngaca angan, nyaangan di alam barzakh, peda ibu tas mere sedekah. Dua, ibu ayeuna gaduh ilmu anu manfaat, tilu ibu bade maot bapa keur sakarat dianterkeun ku budak, dianterkeun ku anak bari maraca Al-Qur'an. Yasin. Kaditu Yasin ge. Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Anak nalkinan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dituturkeun ku hidung jeung bapa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bagja ningalkeun dunia, bagja ningalkeun ayeuna ibu, harta jeung banda, da urang maot na dianterkeun ku anak anu saro. Sok tong sombong jeung maot mah moal mah moal duit, maot mah moal mah moal harta. Apa yang pantas kita bawa mati nu bakal dibawa maot eueuh deui iwati amal urang dan nu maotna oge urang lain soleh. Amal eucerek di kamanakeun geuning maot kalah mamawa nu soleh. Engke soleh maot mamawa nu saha ditanya teh ku malaikat mana buka kamu nanya jelas kena jawab di amalna nu soleh. Bu, ibu, oh, boga imah gedempeng sombong, boga imah jangkung tong adigung, boga pangkat jeung jabatan itu semua adalah titipan. Mun aya nu menta sodako, mun aya nu menta amal jariah geuceuk, komo keur lembaga pasantren, komo keur ka majengan agama, tong ayeuna ibu koret mana qosomalun min sodakotin, bal yajdad, harta nu disodakokeun, moal mata kurangan insyaallah ku Allah bakal ditambahan. Tadi tos nyantun eceh dicontohan ku para panitia, teras ayeuna dicontohan ku calon bapak dewan ibu kudu hoyong nurutan ami urang teh bangja di alam ahe dicaangan engke urang lamun geus aya di alam bar ku ladang sodako jari boga duit 10.000 dibikeun 2.000 lainnya sa 8.000 tuh 2.000 digantian ku Allah 20 jadi sisa tinggal 28.000 lain beki ngaleutikan beki namahan gaduh atos 10.000 dibikeun 3.000 disodakokeun gantina ku Allah nu 3.000 jadi 30 berarti jadi 37.000 semakin banyak yang dikeluarkan semakin banyak ibu nyodakohkeun harta banda ibu Allah semakin banyak bakal ngagantian ka ibu jeung bapa. Tong wae ka amin da merena ge encan. Insya Allah. Hanya kal ibu geus maot mah urang teh dina jero taneuh di kubur. Poek henteu. Apaleun nu geus ngalaman mah. Berarti teh ririwa ta ieu teh. Wilujeng wengi ka ririwa ririwa. Darumasa urang mah tunda ku Allah ge diciptakeun asalna tina taneuh. Jadi ulah salah engke ge bakal palika ka imah. Engke mah da hirup keneh. Teh ka manakeun imah. Geuning bali ka larek ngaliang ka was jangkring. Sok makana ayeuna petugas gelar sorban. Ayeuna sorbanna gelarkeun ta eta kardusna. Urang papaykeun eceuk tong karet siapkeun. Tong hayang diangsulan nu beureum kaluarkeun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Eling-eling dulur. Ibadah ulah. Barang penting ulah. Bisina kaburuk. Horeng maot ngado. Borosok dipoho. Datang ngateu mere. Nagaretek taya.
Oh, paku ge bakal maot abdi ge sarua. Saha heula duka, duka paku nu ti payun. Duka abdi nu paneuri. Duka sabalikna abdi nu ti pengker eta nu ti heula. Daripada hiru bocok, bohongan kaajengan geus nyebut juri gitu. Katamah dosa. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Salatullah salamullah sok bagikeun eta na Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin yang Yasin adalah ala Yasin habibillah tawassalna kiri. Nu gaduh HP, hurungkeun baterai HP na kieukeun sadayana. Sok da gebaroga HP teh aki-aki ge gaduhkeun euy sok. Pan baroga grup lit, grup Roni, rombongan nini-nini.
Grup Rocky rombongan aki. Aki. Acungkeun ka luhur tangan anu teu diacungkeun berarti bau kelekna. Kalimatan ya khafifatan ya lisan sakilatan fil mizan habibatin rahman. Dua kalimat turingan diucapkan di lisan berat dalam timbangan selalu dicinta oleh Tuhan. Hanya kalimat subhanallah walhamdulillah. Ya ah. Urang mos kentas bisa dayana goyangkan tangannya iringi dengan tepakan terbangannya subhanallah walhamdulillah. Betah calik dina panaosan. Angkat ti bumi urang ka dieu sing dihapunten dosa. Amin. Mudah-mudahan urang aruhi ti dieu sing karengi ilmu anu manfaat. Amin. Barokah khusus kanggo sadaya para panitia penyelenggara Karang Taruna Cimengger, Karang Taruna Macakal. Mudah-mudahan tahun depan sing langkung majeng ieu acarana. Mudah-mudahan para pemuda Karang Taruna sing langkung barokah. Nu usaha sing berkah usahana, nu keur sarakola nu masih kene aya di pendidikan mudah-mudahan sing mareunang ilmu manfaat. Sing janten barudak ayeuna anu saroleh kebanggaan orang tua. Makana nitip Ibu, anak ketika hoyong kebanggaan orang tua akhlakna mulia didik dengan pendidikan agama. Pasantren aya di dieu? Ya. Di Cijengjing aya pasantren? Ya. Di Macakal di dieu di Cimenger aya madrasah? Ya. Pendidikan anak usia dini aya? Ya. Aya putra ibu nu di pasantren? Ya. Bagus. Aya putra ibu nu masih di SD ayeuna? Ya. Jungteang sina balik da geus peuting ayeuna. Nah, di dieu makil keuring nya. Areror jemaat. Inung seserian di anak maceurik di sekolah. Ya, Allahumma salli wa salli wa barik. Allahumma salli wa salli wa barik. Sallallahu wa sallam. Angkat deui sayyidina Muhammadin. Kurungkeun patrina. Azmaina sadaya. Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
mubarik. Amin. Dengan alunan solawat, lambaian tangan ibu sekalipun tos cangkel, tapi insya Allah ia bakal jadi saksi di yaumul qiyamah. Allah bakal naros, Allah bakal ngaisab, ia nu bakal ngajawabna al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mudah-mudahan syariat para panitia urang dikempulkeun ayeuna hakikat Allah Subhanahu wa taala cimenyer karang taruna macakal. Mudah-mudahan ku Allah sing dikumpulkeun jaga dugikeun ka surga. Sakitu nu kapihatur kirang lakum da hapunten ka sadayana pidua abdi bade tas ngabujeng angkat ka Bogor enjing pagi acarana. Mudah-mudahan selamat di perjalanan. Ibu urang dikumpulkeun di surga ku Allah sadayana bari aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Cipeujeuh jalan Cieurih meuli kupat di abonan, pepejeuh pangnaruli ulah ngupat ka awonan. Kaheula ulah cengkat dina ieu patempatan sabab pak kiai nu aya di ieu patempatan bade mimpin doa kanggo penutup ieu pangaosan. Tu geuning jurig mah geus carang katrek baralik di heula. Berarti itu mah sieun ku doa. Da jurig masuk balik di heula da sok sieun ku doa teh. Matak bisi aya urang dieu encan ngadoa tapi geus balik di heula eta teh ngarana mingat eta teh ujung mingat. Manya jurig ngais budak. Bila ku jurig di karope ya. Buah kaliki, mesra di parapatan. Mun ibu bapak, naku cinta ka Nabi, sing seueur maca Al-Quran jeung maca solawatan. Aminan. Amin. Buah kaliki, mesra di parapatan. Mun cep panitia, selaku panitia, ngaku cinta ka abdi, sing daek ngaberekatan. Aminan atuh ceuk. Itu, da abdi teh perlu dukungan. Dukung ku amin babarengan. Balikan deui, buah kaliki mesra di parapatan. Mun panitia ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberekatan. Amin. Terima kasih atas dukungan semua. Hapunten ce panitia, panitia tong loba pikiran. Ieu mah sakadar ngemutan. Margi abdi balik tina pangajian, biasana dina mobil sok loba kadaharan nu di kardusan. Hapunten ce panitia, ieu mah nu atos. Nu teu acan ulah seueur emutan sok we ka nu atos nurutan. Ngahaja abdi ngobrol kitu supaya aya persiapan. Bisi aya dahareun nu encan di kardusan, jaba ieu yakul kudu dikeresekan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Ibu bapak sadayana, ieu bade ka mana cenah eta? Mun ieu eta grup naon ieu teh, Cuk? Panitia. Mun aya ngaranan geuning eta teh naon? Papi naon eta teh? Hah? Naon, Cuk? Oh, lah pun nama grup ieu we nya. Mudah-mudahan salena panitia ku Allah amal sodakohna, amal jariahna, pengorbanan sadayana sing jantun tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.